orang ikat pedal seetik bagi saking nyeri dah ieu mah dikeset hirup-hirup geus beres ditapal gitu. Masya Allah karim sakaratna ku Kangjeng Nabi dijelaskeun hakim jeung jaksa mah percis okos adu dipencit make peso mintul kos gitulah dipencit digodot make peso mintul ai raheut maraheut tapi kan teu daekeun tandes tah kos gitulah bangsa hakim nu urusan-urusan jeung hukum teh seperti eta asal ngahukuman nu lain make Al-Qur'an geus kos kitu bae masyaallah nu mantap kadang-kadang masieun urang teh rempan satu sisi orang butuh penegak hukum di sisi lain saha nu bisa negakkeun hukum boro-boro urusan kitu sogok-sogokanana ieu urusan hukum ge geus kaluar ti aturan masyaallah mun inget kadinya hirup di dunia mangkaning moal kebal tinggal salengkah deui urang bakal pararidah ka alam itu alam anu terus urang diuntit ku amal urang mimilu we ka urang bagus kadeuleu bagusna goreng kadeuleu goreng nu milung ke di alam barzah datang ka alam akhirat teh iwal ti amal urang kadeuleu ku urang sorangan amal hade jeung gorengna na ieu sing hararade ieu urang lamun inget kadinya rempan biasa sih Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya Kitabud da'wad dami hiji kitab rek nerangkeun tentang pengakuan dam maksudna dam teh ngabunuh dibahasakeunana ku dam lantaran galibna ngabunuh eta sok ngancerkeun getih ngucurkeun getih atawa ngamangpetkeun getih oge termasuk di jerona urusan sumpah ialah ketentuan anu bakal diputuskeun ku seorang hakim terhadap pendakwa anu hakim teu meunang sambarangan mutuskeun tanpa diperinci heula teu meunang main hukum sambarangan komo hukum cek nafsu nama atau menghukumi sendiri diaturlah memeh dikenakeun ponis ieu aya penyidikan setelah terus diteliti lamun memang bener pelaku tersebut nu ngadakwa maka kakarak dihukuman dikenakeun sanksi lamun Ki Zaid leungit motor kemudian susar sasar neangan pelaku pamalinganana Ki Zaid langsung ngalaporkeun ka polisi bahwa nu malingna adalah Ki Kholi. Eta teh Ki Zaid nu ngalaporkeun pelaku maling motor dirina adalah Khalid kudu ngabogaan argumentasi
kudu ngebogaan dalil, ngebogaan kekuatan. Panggil ke Ki Khalidna, tanya Ki Zaidna. Zaid ngaranna lapor nu ngadakwa bahwa Khalid maling motor kaula. Sidik ku polisi langsung diasupkeun ka kamar khususon ila ruhi. Zaid, ya, ini surat betul tanda tangan kamu bahwa kamu melapor kehilangan sebuah motor Beat. Betul. Biasa di jidah merenya itu bisa nyebut Beat banyak. Lantas setelah itu kamu mendakwa bahwa pelakunya adalah Ki Khalid. Betul. Betul. Berdasarkan apa kamu? Bahwa lapor dan pelaku malingnya adalah Khalid. Itu Pak, begitu saya ketemu dengan Khalid dia ngegerebek Pak. Apa itu ngegerebek? Dia langsung kaget lihat saya, langsung dia lari, saya kejar. Wah, karena dia mah cepet larinya dulu kan, dia mah pernah jadi atletis Pak. Iya balap lari tapi belum pernah menang sebetulnya, tapi kenceng larinya. Nah, jadi nggak keuber sama saya. Jadi dengan demikian dia pasti pelakunya. Atau tuh bisa gitu. Panjang kur sebab kapanggih haju lumpat bahwa nyana pelaku. Nah, tapi tetap panggil mah panggil baik. Dalil kedua Pak, makanya saya menyangka bahwa yang melakukan maling motor saya adalah Khalid. Dia pakai serba hitam Pak. Kaosnya hitam, petnya hitam, kecamatannya juga hitam, kemudian celananya juga hitam, sepatunya hitam. Kalau yang serba hitam begitu pasti maling Pak. Oh, di tempat pengajian juga kalau ada yang serba hitam gitu, itu maling Pak. Aduh, cek polisi macam-macam bahasa. Nah, iyalah permasalahan seperti ieu anu kudu diselesaikan, dibawa ke meja hijau, disidang seadil-adilna. Masya Allah. Iyalah cerita maling. Cerita bahwa Ki Zaid melapor kepada polisi bahwa terjadi pembunuhan di rumah saya dan yang terbunuh adalah orang tua saya pribadi. Saya lapor kepada Bapak bahwa ayah saya terbunuh, yang melakukan pembunuhannya adalah Khalid. Wah, eta Khalid kudu diteangan ku polisi. Satungtung can kapanggih mah eta Khalid terus bae diteangan ku polisi. Wajib polisi neangan pelaku pembunuhan tersebut anu ngabunuh terhadap Bapak Ki Zaid anu bernama Umar. Terus polisi atuh pasti kapanggih ku polisi mah lantaran lah sapira negara urang leutik. Negara teh hiji aya kelurahanana, di kelurahan aya KTP, kemudian atuh kecamatan sakecamatan hanya beberapa belas kelurahan, kemudian sakabupaten sedengkeun polisi teh unggal kecamatan kan aya polsekna. Kemudian sakabupaten, atuh lamun sakabupaten, kemudian atuh saprovinsi, sapira provinsi, sabaraha kabupaten si provinsi. Di urang bae provinsi Banten hanya Tangerang, kemudian Tangerang bagi dua,
Kota, kemudian Tangsel, Tilu Serang, Pandeglang, Rengkas. Itu lain tuh mah. Oh kan? Ya Lebak kan itu sabaraha sih? Kan lah ya polisi-polisi, nah, masya Allah. Numantek lamun zaman kamari keur kula leutik, aya anu kapalingan kebo langsung kapanggih ku polisi. Aya anu kapalingan sapeda kapanggih, ka jam tangan erloji budak santri leungit erlojina. Hanya beberapa hari beunang ku polisi kapanggih di Jakarta. Di tukang jam penadah. Dek penadah dek lain pokoknya mah dijual betaku. Kitu pamalingan ke tukang jam. Maka kapanggih bae nyaan mah. Sebab di tahun bangsa 70-an ka ditu mah polisi teh ikhlas. Lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kuari sakieu lobana jaringan, HP, telepon, internet dan lain sebagainya. Saranggih luar biasa, tapi pelaku pamalingan motor hampir 60% teu kapanggih, 40% aya lah nu kapanggih, malah diciutkeun 20% lah nu kapanggih, 80%. Coba eta teh kumaha ieu lalakonna ieu di negara Indonesia, matak sakapeung kulah hayang jadi Kapolda aja satu. Aing lah dek dirajit-rajitkeun ku aing pamalingan. Ya Allah, ya Rabb. Sakieu dahsyatna soal pembunuhan. Laporan geus ka Polsek. Bahkan geus datang ka Polres. Tetapi eta aneh jasa polisi lamun henteu dibere uang bensin bae ngajedog. Sia nyaho ngajedog. Ngajedog teh bahasa India. Eta terek lempang si polisi tangkorakna gob. Sia tah nu neruskeun tah. Geus sababaraha kali di Kecamatan Pasar Kemis, di Kecamatan Sepatan terjadi pembunuhan, laporan ka kaulangan sakadar menta doana, menta cai sapira cai. Bere bela perus simreuh waing sia. Ya, dah, geus lapor, geus. Tapi ternyata hasilan teu kapanggih pelakuna. Kukula ditanya, lapor, haju diberi duit henteu, datang ke kiamat sia. Moal kajen kumaha ge. Oh, etalah urang hirup kuari di negara Indonesia, hukumna demokrasi, pelaksanaanana seperti eta. Masya Allah. Jadi lamun urang ngungkap permasalahan kasus-kasus anu aya di Indonesia nu urang nyaho nu henteu selesai, numpuk permasalahan. Masya Allah kan. Kadang unik permasalahan leutik jadi gede, permasalahan gede jadi leutik. Bahkan dikabur-kaburkeun permasalahan teh. Iyalah Indonesia. Lain bae Indonesia nu di negara maka aturan demokrasi hak asasi manusia ham kieu bae di mamanage. Jadi neangan keadilan moal kapanggih kajen ku kumaha gitu. Nemantak dikarikaturkeun ku Gus Dur, aya seorang raja. Raja eta hebat jasa, pohara. Siun kabeh ka eta raja. Setiap bulan kunjungannya ka kabupaten mun kuari. Cuman eta raja teh ngomongna sakieu doang. Asal aya nu teresep bae. Boh ka bawahanana rangkaian kerajaan. Atawa ka geng-geng, atawa ka penegak-penegak agama, panggil bae ku raja.
bahasana sakieu. Bahasana sakieu teh raja teh ayeuna. Kamu tahu dengan keadilan saya atau kekejaman saya? Tahu enggak kamu bahwa saya ini kejam atau adil? Kalau kamu mengatakan adil, akan saya bunuh dengan cara yang adil. Kalau kamu mengatakan bahwa saya kejam, akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Mana teh saya ngejawab na kos itu. Sia jasa betapa raja. Saya tak Gus Dur ngomong kos gitu. Inilah di Indonesia ternyata keur zaman Soeharto teh ngomong kos gitu wanian jasa tak Gus Dur. Hebatnya katakan saya ini adil atau kejam. Kalau saya adil akan saya bunuh dengan seadil-adilnya. Cara membunuhnya adil. Kalau saya kejam, engkau akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Jawab, saya ini adil atau kejam? Udah kumaha jawabna? Kerok. Wani eta Gus Dur ngomong kos gitu. Sekarang tinggal kenangan dengan Gus Dur. Tidak hayang yang nyulunah nyeleneh. Di negara teu kumaha urang informasi akurat. NU tinggal NU, PKB tinggal PKB, ngusruk kabeh. Saha memberikan informasi akurat tentang politik, tentang perekonomian, tentang kejadian-kejadian. Cemoohkan Gus Dur, orang yang mencemooh Gus Dur saja rindu dengan statement-statement politiknya. Kuarinya nangis saya di alam nu itu, gali deui kuari tulangna geuna keluar. Sedek saha anu mencairkan permasalahan teu pernah. Urang mah carita KKN bege rame jasa ban Gus Dur mah. Tuh KKN Soeharto mah kitu, KKN atuh Habibie mah kitu. Praknya nyebutkeun KKN Megawati juga KKN. Marah pun Megawati, maksudnya kayak kuda Nil cenah. Megawati seri ban. Maksud tetap nanya Megawati, maksudnya kayak kuda Nil itu apa? Kuda Nil itu kan nggak pernah ngomong, diem, ngerendam aja. Nah ini wakil saya Megawati ini KKN kayak kuda Nil, diem aja. Nah, kayak itu kayak kuda Nil aja, nggak pernah banyak ngomong, tapi nyeruduk terus. Bisa anda Gus Dur? Bisa anu wani coba. Orang cuma kuari ulangan-ulangan. Eta teh kan bahasa lain lalagaan lamun ku urang diamati jaheuh. Bisaan Gus Dur. Jawab, saya ini adil apa kejam? Tapi tetap dibunuh wae. An kerok eta urusan. Eta ieu permasalahan dakwah dam wal qasam. Ya Allah, ya Rabb. Nu mantak diayakeun presiden, diayakeun menteri sesuai jeung kebutuhan. Menteri luar negeri, menteri dalam negeri, menteri pertahanan, dalam dan luar negeri, menteri sosial, menteri kelautan, kedaratan, kahiberan, macam-macam menteri. Di zaman Soeharto bakar ada kebingungan, nyeun porsi menteri, datang kaya menteri luar biasa segala. Dan sababna jang urusan sementaranya na nyogok geus gede jasa ka Pak Harto. Nyogok geus gede, porsi kementerian geus eueuh, dijadikeun menteri naon ku aing. Lantaran dijadikeun menteri sogokanana geus gede dengan perjanjian nu luar biasa. Dijadikeun menteri geus eueuh, porsina dijadikeun menteri luar biasa. Ya berarti negara geus kitu deh urusan rakyat apa lain? Ayo coba di zaman Pak Harto kos kitu, di zaman Pak Harto bae geus kos kitu, komo kadieuna ma min zamanin illa ba'dahu syarr. Teu aya hiji zaman kecuali sanggeusna leuwih jahat, leuwih goreng, ulah diharepkeun. Sabada Gus Dur bakal bagus, sabada itu SBY bakal lebih bagus, sabada Kuari lebih bagus, ulah diharap. Numantak maning memperbaiki diri orang, mendekatkan diri ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Numantak diayakeun pamimpin soteh jang urusan rakyat,
kapanggih keadilan kejujuran abeh rakyat teh bisa meluapkan aspirasi dibere wadah jang supaya dicairkan permasalahan teh DPR ngaranna ge Dewan Perwakilan Rakyat asal dinaheun urang lamun ngabahas tentang rakyat jeung DPR nang urang milih partainya aya partai kuning tai aya partai hejo dan lain sebagainya sama seri kuning tai tuh maksudna eta ndeka mana orang meluapkan aspirasi di sebenarnya silakan ndeka petilu nu kuari keur acak-acakan ndeka PKB nu kuari keur sakit hati ndeka PDI nu nyurudug bae apakah ndeka Golkar anu konengna koneng ketai-taian ndeka mana hayu coba sia-sia emang kos karari itu emang alecreg atuh jadi luhur negara ribut kuari bae urusan kahandap di pendidikan SD diterapkan SMP supaya ulah ribut rapih dan lain sebagainya kurikulum lagi bakal diganti melalui pemantauan Australia dan lain sebagainya supaya rapi rapi kumaha di luhur main jotos atuh contohan bae sih ku di luhur budak sapira budak SD sapira budak SMP ya mun jeung aing didagorkeun huluna ku aing sia teu pacar aing bener bae yes tadi ya mantak ayah presiden yang melaksanakan rantingna kahandap geus mah aya menteri-menterina aya gubernur aya bupati aya camat kahandapna aya lurah pertahanan dalam negeri politik polisi pertahanan luar negeri ia abri luar biasa aya kitu naon angkatan darat angkatan laut dan lain sebagainya jangan jang rakyat gitu supaya rakyat THS tenang tentrem anu bergerak di perdagangan supaya dagangna bararagus maksudna kan gitu supaya hara runtung anu bergerak di pertanian supaya tanina hararebat supaya arah runtung anu bergerak di berbagai-bagai misalnya kesehatan supaya ngarareunaheun nu bergerak di berbagai-bagai naon ieu ya properti supaya ngeunaheun ieu dilindungi ku pemerintah tak eta maksud aya pamarentah teh kos kitu kan ngeunaheun ka hate urang kami atuh milih atuh aya kos kitu mah pilih atuh kami wadahna cek DPR engke ku kami digodog diangsongkeun langke ka pemerintah sebagai eksekutif nyanalah anu bakal ngalaksanakeun cak pemerintah kami tersep jasa di negara kami aya jalan rogreg kami teu betah aya jalan teu bagus kami izin jasa ka rakyat lantaran rakyat eta pajak terus bae tapi jalan teu bagus kami ieu izin jadi bupati izin jadi camat diantepkeun jalan teresep kami mata jalan coret teh teresep aing izin make kenong di dieu goblok eta kos kitu tah maksud pamarentah teh kos kitu tah eta Masya Allah karing tenang cek cenah rakyat kami nungurusan jamaneh mah terus bae mayar pajak bulan hareup bakal ditaekeun di BBM tenangnya tuh kan ngeunaheun urang aya nungurusan besi aya kesenjangan laporlah ke DPR olahlah di DPR Caca, laporkan kuari hasil TK Bapak pemerintah di daerah bupati, di provinsi gubernur, engke bakal turun keputusan-keputusan anak kanina, nu mantak wajiblah memilih DPR, lantaran DPR jang ngelola urusan kebutuhan masyarakat, engke dilaksanakan ku pemerintah, kanina, kan gitu tatis, asana kana ceuli kana jajantu, perasaan asa orang boga abah. Asa boga kolot urang teh bakal nangareunaheun prak beka nyataanan geus sabaraha tahun urang milih bupati Jalan Pasar Kemis ka Jati can nyorang rapi geus sabaraha tahun urang milih bupati di Pasar Kemis datang ka Cikupa Ambalaya geus sabar tarolah tambah
sapira daerah ieu Tangerang Banten kaditu hayang kurang ngeunaleun be ulah ngarem-ngarem ngeng nyaho nabrak bae teu pernah bagus atut ku atutna rano ku ranona iraha ieu iraha bego aing menyampaikan aspirasi saya nah ieu keur carita dakwah damwal qosama laporkeun ku urang pejabat mana anu kurang ngajar urang ajar laporkeun ku urang tikem habak iya lantaran demokrasi manu berkuasa adalah rakyat pemerintah aja melaksanakan kahayang-kahayang rakyat nu matak dipilih lagi ku rakyat naik ku rakyat turun ku rakyat kudu nama kos kitu urang ge teh sabenerna mah lamun demokrasi mah jeung pemajikan ge naik da urang kanyana jeung turunna ku bahacak pemajikan eta demokrasi sabenerna mah eta sia maju ka mana bae ngomong teh macem-macem bae tuh ieu mah hese ieu permasalahan teh lain lalagan sebab ieu mah lain jang urang jang saya jang kodi jang jaksa jang hakim untuk memutuskan teu meunang sambarangan memponis memutuskan andai kata aya anu terbunuh panggil pelakuna ulah langsung dihukumi tetap kudu diperinci heula iya atau tidak ngebantak polisi perlu BB teh lain BlackBerry sih mah kadinya bae barang bukti iya kudu diayakeun barang bukti lamun ngabunuh mun teu langsung dipoto atau aya saksi golok namana pesona mana kan laporan ke polisi kan polisi mah duduk manis nya nama di kantor teh nyaho saha pelakuna nu neuleukeun di lapangan siap henteu nyana dijadikeun saksi barang buktina naon na ieu lah engke bakal diadili seadil-adilna melalui hukum Al-Qur'anul Karim lamun mutuskeun hukum lain make Al-Qur'an wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul khasirun faulaika humul kafirun jelema nu mutuskeun hukum lain make Al-Qur'anul Karim rugi jaga di akhiratna kafirnya na asupna na'udzubillah min zalik wa min zalik tuh urang kamari nyaritakeun tentang jinayat tentang kisos anu hukum-hukumna geus dijelaskeun motif daripada pembunuhan aya anu sengaja motif dari pembunuhan teh aya anu kesalahan motif pembunuhan teh aya anu semi ngahaja dalam penganiayaan terhadap orang lain aya anu memang dibunuh selesai urusanana nyawana aya anu sakadar celina aya anu sakadar matana anu sakadar bibirna letahna leungeunna sukuna sirahna geus diatur ngaran-ngaranna ketika seseorang melukai kepala kedalaman lukana sabaraha geus diatur kamari ku urang waduh lamun balikan deui ka handap geus angel jasa geus eueuh inget hiji-hiji aja wari lamun ulangan amun bisa 10 bae balik mun teu bisa ulah balik moal barali kabeh bingung aing mah mere daharna ieu kajengguk ya nu inget hiji-hiji aja gedor masyaallah karim tatu-tatu anu kamari geus dicaritakeun na ieu teh nu bakal dikenakeun hukum ku jaksa ku hakim ketika menganiaya mata, ketika menganiaya hidung, ketika menganiaya celi, ketika menganiaya beteng, ketika menganiaya leungeun. Kemudian leungeun ge aya nu saramo doang, aya nu 5 ramo, aya nu datang ka dieu, aya nu datang ka dieu. Ieu hukum-hukumna geus dijelaskeun, ngan ku ari mah neuk ngajelaskeun saha pelakuna, samemeh diponisnya pelaku kudu ririnci heula. Teu meunang sambarangan. Masya Allah.
kurang ke Lembang nggak panggil hiji jelema jeje itu sendal aing dipakai kunyana laporkan gue bisa ke polisi laporkan kurangnya ada dipanggil ajunya nak kapan teh senang ya enak aja main lapor-laporin aja emangnya dia cuma dia yang punya sendal gini tuh saya juga gablek wah polisi gak bingung apa itu gablek kayaknya kayak dia aja yang punya nggak bisa kan adu kekuatan argumentasi dalil iya nu ngalaporkeun bahwa eta teh sendal naon sia kekuatan dalilna bahwa eta teh sendal sia ayo iya bahwa maneh teh ngaku lain sendalnya bahwa ieu teh sendal maneh naon deui dalilna adu argumentasi adu kekuatan mana nu paling kuat iyalah engke diputus ku hakim. Masya Allah numantak iman lain lalawora ngaji teh hese sebenarnya itu kudu diaji majalin pegawaian urang teh kudu mantak hese sebagai mau masalah nggak masalah ya mah ngarokok ngopi cek nu di luar ge teh kudu dibijan teh mah ya kali mah euker tah euker mah geus menikmati bae terus geus ya jadi dua permasalahan hiji dek nyaritakeun tentang ngaku ngabunuh nomor kedua pengakuan tersebut kan perlu dalil-dalil di jerona aya sumpah maka dek dicaritakeun tentang persumpahan sumpah ya Allah ya Rabbi urusan tentang dakwaan tersebut ia bakal terjadi genap syarat bisa diterima pengajuan seseorang, laporan seseorang ke polisi, nuku polisi dipanggil diserahkeun kanu boga hukum yakni hakim sidang. Di persidangan bisa divonis setelah aya genep syarat. Masya Allah. Yustaratu ayu pasila ma yad'ihi nomor kahiji syarat nomor kahiji ayu pasila kudu ngajelaskeun jelema anu ngaku ngabunuh ma yad'i karena kalakuan lukunyana di aku pembunuhan lukunyana di aku kudu dirinci min amdin nyaeta ngahaja khotoin kesalahan infirodin soran syirkatin babarengan panggil Khalid kuari jelema anu dipanggil ku kejaksaan dengan kasus bahwa Khalid melakukan pembunuhan terhadap Umar. Pendakwa adalah Zaid pelapor. Maka ke Khalid panggil ku jaksa. Diinterogasi, ditanya pertanyaan pertama ayutasila mayadai menjelaskan secara rinci tentang pembunuhan nukunyana dilakukan. Maka setelah bahwa Khalid benar-benar pelaku dari pembunuhan yang bernama Umar, numantak memang nyana bener ieu teh sebagai pelaku lantaran geus aya tanda-tanda nu kuat
argumentasi nu kuat aya barang bukti saksi aya maka jelaslah bahwa Khalid adalah pelaku pembunuhan terhadap umat dengan barang bukti pisau taranghau. Oh, udah pisau taranghau. Udah kuari batu jauh pisau taranghau kos kumaha. Nyeri eta dibunuh ku pisau taranghau mah. Bo, lantaran jadi tarang teh lain jelema bae orang hau ge tarangan. Budak kuari batu jauh budak kuari. Budak kuari mah teu nyahoeun hau lantaran masak nage kuari mah atuh di kitu naon ngaranna Magicom Kosmos batubara waduh setelah bahwa bener cek jaksa pelaku pembunuhan terhadap Bapak Umar adalah Khalid geus tah jelas pelakuna hiji memang aya barang bukti pisau nomor kedua aya saksi-saksi kuatlah pelaku adalah Khalid nah kuari bagus jelas tinggalkan dek diponis ya karena memang ia Khalid adalah membunuh terhadap Umar motif pembunuhan anak kudu dijelaskan syarat nomor kahiji ayu pasila mayadai merinci secara beber tentang pembunuhan nu dilakukan ku manehanana min amden apakah aya unsur kesengajaan ngabunuh Ki Khalid terhadap umat apakah memang ieu pembunuhan teh khoto kesalahan teu maksud ngabunuh umat atawa memang ieu teh syibih amdin jeung ngabunuhna teh bener-bener sorangan atawa babarengan sabaraha urang kudu dijelaskeun ku Ki Khalid tanya ku jaksa lantaran ieu jaksa kan hendak memutuskan hukum besi salah lamun salah engke kan pengadilan terakhir di Rabbul Jalil jaga di yaumul kiamah wah ujianana nu pang berat tak jaga di yaumul kiamah adalah jaksa jeung hakim eta mah engke di akhiratna sarua jeung diturihan kesiksaanana sanggeus diturihan maka pesotra engke ditendenan ka dinya kunana set aju dibelem diturih deui disebutna hukum picis dikeset cakangjing Nabi percis kos embe dikeset bae ke di akhirat hakim jeung jaksa mah keset mangkaning lain paeh embe onam dikeset kan paeh embe onam dikeset kan munding onam kan paeh geus dipencit ieu mah hirup-hirup kan dikeset set ku malaikat diturihan dia lain maksud ngeset teh pan siksa ieu terus teu bisa ngomong ku kumaha disaksian ku bang juta-juta manusia kos gitulah siksaan terhadap pemutus hukum ketika mutuskeun hukumna sakadaek sakahayang kita akur jeung Al-Qur'anul Karim kos di Indonesia hakim-hakim di Indonesia jaksa-jaksa di Indonesia lamun nyana henteu tobat atuh geus di akhiratna bakal dikeset ku malaikat hirup-hirup dikeset geus beres dikeset diterapkeun deui ka awak ge keset deui ke diturihan ke diterapkeun deui awak urang kulit urang ieu katedel saeutik bege saking nyeri da ieu mah dikeset hirup-hirup geus beres ditapalkeun. Masya Allah karim sakaratna ku Kangjeng Nabi dijelaskeun hakim jeung jaksa mah percis okos adu dipencit make peso mintul kos gitulah dipencit digodot make peso mintul ai raheut maraheut tapi kan teu daekeun tandes
kos gitulah bangsa hakim nu urusan-urusan je hukum teh seperti eta asal ngahukuman nu lain make Al-Qur'an geus kos kitu bae. Masyaallah nu mantap kadang-kadang masieun urang teh rempan satu sisi urang butuh penegak hukum di sisi lain saha nu bisa negakeun hukum boro-boro urusan-urusan kitu sogok-sogokanana ieu urusan hukum ge geus kaluar ti aturan. Masyaallah mun inget kadinya hirup di dunia mangkaning moal kebal tinggal salengkah deui urang bakal pararidah ka alam itu alam anu terus urang diuntit ku amal urang mimilu we ka urang bagus kadeuleu bagusna goreng kadeuleu goreng nu milung teh di alam barzah datang ka alam akhirat teh iwal ti amal urang kadeuleu ku urang sorangan amal hade jeung gorengna na ieu sing hararade ieu urang lamun inget ka dieu rempan biasa sih staratu disyaratkeun layu pasila ngajelaskeun secara rinci jelema anu ngaku ngabunuh pelaku pembunuhan setelah diintegrasi diadili nyana bener geus ngaku bahwa nyana ngalakukeun kuari kudu ngajelaskeun tentang motif pembunuhan anak apakah memang ngahaja engke kan hukum kumaha mun ngabunuh ngahaja keputusan hukum sanksi apakah memang ieu kasalahan atau memang ngabunuhna sorangan kan beda apakah ngabunuhna sirka rejengan ieulah kudu ngajelaskeun pelaku pembunuhan tersebut di hareupeun jaksa. Masya Allah fa inat laka maka lamun nyana ngaitlakeun teu merinci tentang motif pembunuhan anak maka istabsalahul qadi pentak keterangan serinci-rincina ku qadi lamun nyana can ngejelaskeun tentang rincian-rincian motif pembunuhan anu dilakukan ku manehanana terhadap Umar maka jaksa harus minta sedetail mungkin tentang motif tersebut andai kata hari itu tidak bisa memberikan penerangan secara rinci pendek besok mulai diadili deui isukna can ngajelaskeun tentang motif pembunuhan secara rinci tangguhkeun deui sampai 2 hari istafsalahul qadi. Masya Allah sampai nyana bisa ngajelaskeun tentang motif pembunuhan wakila cek sakaul may yuridu anhu nembongkeunlah qadi terhadap pelaku pembunuhan bisa make pancingan-pancingan kos gitulah tentang jaksa tentang hakim geus jana malantaran memang silatna teh menang sakola lidah teh bisaan hakim cara memancingna cara nyampeikeun anak anu tatadina teu ngaku jadi ngaku anu tatadina deuk ngaku jadi henteu ieulah jaksa kapinteranana memangnya nama kan sakola kan silat teh aya silat kitu leungeun awak aya silat lidahnya nama lidah pake silat nu mantak eta lah engke nu bakal kitu diadili saadil-adilna di hareupeun Allah lantaran nyana ngulinkeun lidah iya jadi tidak jadi iya, benar jadi salah jadi benar. Wah, bangsa pengacara, advokat, bangsa nukas karar itu, tamar rombongan kesetan malaikat. Ya Allah, ya Rabbi, tahir nomor kahiji, kudu merinci mayat ja'ihi, sampai kanyana ngajelaskan tentang motif. Lamun memang engke dijelaskan bahwa nyana ngabunuhna sengaja
berarti aya rencana perencanaan. Wah, berarti mengeus luar biasa. Engke sanksi kena gede na. Satu perencanaan, kedua kesengajaan. Nyana geus kajelasin gitu, tinggal saksina nu kamari sanksi. Namun memang motif pembunuhanana khata, ieu mah kasalahan, sangsina engke kumaha. Kemudian nyana ditanya ieu ngabunuhna sorangan, nyana geus bisa ngajelaskeun kenakeun sanksi sakumaha kamari. Lamun nyana ngajelaskeun bahwa motif pembunuhanana ieu adalah babarengan, sabaraha urang nyana babarenganana. Mungkin duaan, mungkin tiluan, mungkin opatan, sabaraha urang nyana kudu ngajelaskeun. Nu mantak boro-boro ngabunuh maling benang hiji benang kabeh. Benang si Edi maling besi di pabrik. Benang sapeting aja ditanya ke polisi. Jadi kamu nyolong sendiri apa berdua cicing bae? Kamu sendiri apa berdua apa bertiga sih? Cicing bae. Sendiri apa berdua bertiga? Jiwil ku polisi. Nah, ayo, ngaku kamu. Sendiri apa berdua? Hah? Nih, kuping kamu copot nih. Biarin sampai copot aja. Jangan begitu cek polisi. Ntar gua goreng lo kuping lo. Kalau copot kan ntar digoreng kayak kuping kambing. Ayo ngaku. Polisi itu bisa, nah aku berdua apa masih apa sama anak bapak yang bener lu macam-macam aja lu, udah jangan dikembangin lah kalau gitu pada. Sial polisi aja gesan udah keluar dah lah, yang berbahaya berat ini mau begini mah tuh. Aduh tak kayak garembet 2 3 4 5 benar. Kos gitulah cerita soal ngabunuh ketika nyana rejengan, maka memeh aya kabeh pelaku tersebut ulah waka diponis. Pain atlaqo istabsalahul qadi, beri pengarahan supaya nyana ngaku rincianana terus ku qadi ku jaksa terus supaya nyana timbul pengakuanana. Ieu nomor kahiji, nomor kadua wallahu a'lam.